ah. Boga budak mah teu bisa diandalkeun papoean loba tuh. Nya capek urang teh geus ti kebon ngabedahkeun eta balong ongkoh, can ka kebon ongkoh ah, aing mah cararape teuing ah. Keke itu teh jiga si Sureneng dek ka dieu rek naon tuh jelema teh ka dieu. Belegug teuing. Tah geuningan. Balik geuningan siga si Ide itu teh. Oh, bener. Diteteangan aing mah ti tadi. Geus tunjung. Urang teh tinggal kalebak ya, usulan. Mantog meureun tah. Ijah, aing diteteangan maneh teh. Ai maneh Sureneng rek naon atuh ka dieu? Kade konten urang teh tadi teh. Lain rek konten maneh mah yang panggil Suredi. Suredi, Suredi aing mah. Ye, Maneh ti mana atuh? Aing teh geus ngabedahkeun balong, sama maneh hayang nyaho wae da besi sia milu. Oh, teu ngajakan atuh ari boga lauk mah. Moal mah diajak-ajak besi milu aing mah. Maneh mah ari lagu panenak aing teh di bejaan. Nih ari lagu meulina neneng duaannya duitna urang belikeun balong hasil ngonten teh. Ari lagu panena aing teh diagehan nya, dibere Moal. duitna aing mah. Maneh mah kepo wae, moal beja-beja aing mah. Sok menta duitna aing mah ladang laukna. Moal beja-beja maneh mah sieun ah. Teh bahaya kamari ge geuningan. Eta kebon ku maneh, domba ku maneh mah nya ya meuni ulah we aing atuh ngasaan saeutik maneh neng, maneh wae. Urang mah teu nyaho duit kebon mah, aya ge domba teh ah. Hoi kamari sia ngaku. Iraha. Kamari sia ngaku Iraha. sia, ngaku sia kamari gini ngomong. Anu mana? Maneh ka benaon sia kamari kan dihipnotis ku aing mah nya teu apal, teu ingat. Kamari iraha api-api sia mah teu apal wae. Teu apa da urang mah. Ingetan teh urang teh keur Api-api sare. lenga-lengo. Eueuh Suredi mah Bener, aing mah Sureneng. teu nyaho. Api-api teu nyaho ca. Eh maneh eta rek ka mana atuh mama? Nya bade ibak atuh tos ti balong. Ih, Paya kieu kan rek mandi. Nya atuh da ijah mah seber sibuk gitu loh. Dulu aing mah. Menta aya laukna keneh eueuh. Moal dibere. Ih, aing mah pelit sia. Ih, moal dibere geus dijual ku aing. Lah urang mah rek bebeja we ka si Kang Edi menta aing mah menta jatah. Eueuh, kurang geus di bejaan si Suredi mah beja-beja ka si Neneng. Ayeuna mah geus janji ka urang. Pelit teuing. Pupuriun kamari domba jeung kebon ku maneh. Cing atuh pira nu kieu oge. Meuni hayang keneh ngahak maneh. Kan eta teh ladang ngonten, duit Ladang ngonten. bersama. Oh no. Ayeuna bagian aing. Aing mah mau aing rek bebeja ka si Kang Edi. Aduh si Sureneng, aing maneh Eta, aing kalakuan mah teh ka urang teh kitu wae Neneng. Maneh mah meuni angker kalakuan teh piomongeun wae maneh mah Sureneng pira kitu oge. Ih, dasar Sureneng belegug.